Pun sapun sampurasun. Hong munah sing karimunah, munah lemah munah langit, banyu munah banyu kapunah, rahayu swastiastu nirmala sedak malilang. Hong ingsun teguh medal perkasa sima aing sima manusa manusa kasirep ke bumi, rahayu rahayu rahayu. Diselinglang ki alib daug enong, alam padang tog enong, kujang nasing marga enong, jagat sakepel wis takepel jagat salaker wis salaker ya ingsun, pangeran kang murbawi sesa. Pun sapun sampurasun. Amit ampunnya paralun agung naka wujud Gusti nu maha suci, jembar naka perkaruhun sabudar aun, ka ibu agung karama agung, ka ibu anu henteu muguran karama anu henteu munggarang. Deheusna ka ibu rama anu jadi cukang lantaran urang gumelarna di pawenangan, nyanggakeun sadaya-daya sasaji sapuratina nampi sarinam parasa pangasih ibu pertiwi bumi alit bumi ageng silokaning pusaka diri kami kamanusa nusa rasa nusa sari titis waris nusa jati. Lain musik kula mantena, lain ngahudang macan turuna, lain ngungkit nu kamari, lain ngungkat nu baheula kaluhurna da papayung papayung nu maha agung kahandap nu pangraksa pangraksa nu makawasa kalerna kulona wetan mugi diaping mugi dijaring. Ami kanu mangko lembur kanu nyungsi dina sepi nu keur genah tumaninah bisik ka ausik nu keur calik kalengkah kaliliwatan. Kadulur kula anu sajati anu calik di palih kulon pemuka lawang pakar malikat najal putih, kadulur kula anu sajati anu calik palih wetan balik makir malikat purwakawasa. Kadulur kula anu sajati anu calik palih kidul tali ari-ari ukur malikat nautun rasa, kadulur kula anu sajati anu calik palih kaler getih putih malikat na ajal pisah. Pun sapun sampurasun. Nyanggakeun sadaya-daya sasaji sapuratina nampi sarinam paresa pangasih ibu pertiwi bumi alit bumi ageng silokaning pusaka diri kami kamanusa nusa rasa nusa sari titis waris nusa jati. Geus jadi uga nu natrat dina waruga, gumulung jadi sumsum jadi balung jadi bakal pangawasa. Sumujud kanu maha agung semembah kanu maha kawasa. Dipirig ku hariring atuh jeung haleuang, hariring ngajak nyaring halang ngajak hudang sangkan hudang alam rasa nak sangkan nyaring alam pikir nak salawasna langgeng ka ering. Dipirig ku anjing tumang manuk cium dina tampan, wanara gagalancangan gelut di luhur geludra sakti jangjang mayung di payung lodaya bodas ngageblay jalan naratas turun gunung kumawulung nete akar mending jangkar ti pasir nyorak sawangan meru waktu nyorang mangsa lolongkrang jaman nyungsi jangji nu kamari nyimpai wakca nu baheula ambuing wakca balaka. Pun sampun sampurasun. Roh bani sumariingna kadutlan khusus asalna cahaya bumi rupana hideung, roh hewani sumariingna jejantung lan getih lan dangu asalna cahaya getih rupana beureum, roh sumariingna ati nyatana pikir lan ingatan asalna cahaya angin rupana koneng, roh maning sumariingna lan utek lan rasa awas asalna cahaya banyu rupana bodas, roh ati sumariingna paparo anu nyatana suci asalna tetesan idat hiang, roh idopi sumariingna udel bijil ti kudus ya robil kudus nunggusian roh lan raga lan alam sakabeh. Pun sapun sampurasun. Mugia atuh bahana katampi nyanggakeun kaula Gusti sadaya-daya kaguan anjeunna geus netepkeun dina katunggulan wujud Gusti nu maha suci, jadi jalma anu maheut kana rasa anu panceg pateuh dina diri anu cager, dina polah anu bager, dina laku anu bener, dina panemu anu pinter sangkan pinanggih pinulur bagja tur waluja. Rahayu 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 swastiastu, rahayu persaning Gusti, rahayu gumudang gumati. Pun sapun sampurasun.